Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Iktanim khamsan qabla khamsin al-hadis. Alhamdulillah ku qudroh iradah di Allah subhanahu wa ta'ala kurang sadayana tiasa diriungkeun di Masjid Al-Ikhlas anu mudah-mudahan pinuh barokah kalimat gi rohimantena urang dipaparinan kasehatan nalika wargi-wargi urang aya menuju teu damang di padumukanana, aya menuju ngagoler di sabaraha rumah sakit. Opat dinten ti wengi kamari Bapak Ibu simkuring dipasantrenkeun ku Allah Subhanahu wa taala mungkulan pun biang di RSUD Al Ihsan Bale Endah. Opat dinten ti wengi cekap janten syukuran ka Allah ninggal sagala rupi panyawat anu katawis. Geuning urang teh masih keneh seueur kanikmatan teu acan disyukuran. Alhamdulillah ku qudroh iradah ti Allah Subhanahu wa taala urang masih keneh dipapareun kasempatan ibadah. Calik linggih dina kaayaan tumaninah di salah sawios rumah Allah, baitun min buyutillah. Tantos Bapak Ibu oge uninga kumaha pahit getir perjuangan sepuh-sepuh urang disaprak sumpingna kaum penjajah. Oke urang ngobrol Bapak Ibu sanyana sataacan penjajah lebet ka bangsa urang Islam tos langkung dipayun Pak. Sekali deui sataacan penjajah lebet ka bangsa urang Islam tos langkung dipayun. Maka alhamdulillah dina ieu waktos urang sadayana masih keneh tiasa ibadah kalayan tumaninah di Masjid Allah. Anu kusimkuring dipihormat ka sepuhan oge dina ieu waktos janten panggedap acara ketua pimpinan jamaah. Anu kusimkuring dipihormat Qayyimul Masjid DKM Masjid Al-Ikhlas kali reng-renganana. Oge anu kusimkuring dipihormat oge salut luar biasa tiasa kolaborasi sareng ketua RW. Tantos ketua RW sareng Pak RT nanya. Mudah-mudahan kolaborasi sinergi sapatos kieu teh Bapak Ibu kedah diteraskeun. Oge urang ngobrol bahwa Indonesia ketika belum menjadi nama yang merekatkan bangsa ini adalah Islam. Sakali ini Pak, sataacan bangsa itu teu acan gaduh nami naon ye anu pas. Dugikeun ka dideklarasikeun ku sumpah naon Bu? Pemuda-pemudi, sumpah Ibu. Nalika tos dideklarasikeun ku sumpah pemuda nu we terkenal dengan kalimat kami berbangsa satu, bangsa Indonesia. Itu sekitar 1920-an lebih kan. Islam datang ke bangsa kita abad ke-7 Pak, sekitar 700 Masehi. Jadi Islam teh tidak bisa dipisahkan dari bangsa Indonesia. Nah iwatu iman rahimakumullah, maka simkuring salut ngadukung ngarojong bentuk kerjasama sapatos kieu antawis pimpinan jamaah Qayyimul Masjid Pak RW, Pak RT kedah diteraskeun Pak. Nah, maka Bapak Ibu
pilari sejarah setiap bangsa yang ada di dunia. Naon perkara anu tiasa nghancurkeun hiji bangsa Bapak Ibu? Naon Pak? Adu domba. Leres teh? Ketika dinasti Bani Abbasiyah hancur, adu domba masalah. Ketika Umayyah hancur, adu domba. Bahkan ketika partai terbesar umat Islam musnah, Masyumi, itu dengan politik adu domba. Hoyong ngancurkeun Majalaya kumaha carana Pak? Adu domba we. Pak RW cenah gelut jeung Pak RT, Pak DKM cenah teu beres jeung ketua jamaah, hancur Bu. Maka di antara hal yang harus kita jauhi, saha Rasul, la yadkhulul jannata namamun, moal lebet ka sawarga. Mari saur para ulama langkung abot la yadkhulul jannah dibandingkeun yadkhulun nar. Upami jalmi saur Allah atau Rasulna yadkhulun nar bari lebet ka neraka, ada kemungkinan bisa masuk ke surga ngan diseuseula. Ngan ulah tuh bias ngan diseuseula ge. Diseuseula sanes ku mesin cuci atau da ku neraka. Lakum abot la yadkhulul jannah. Kenapa? Karena bisa jadi dia kekal di dalam neraka. Da moal ka surga hartosna aya di mana, Pak? Di neraka. Saha moal lebet ka surga teh namamun. Orang yang suka namimah. Naon namimah teh? Resep maseakeun batur. Torojo ka Pak RW itu Pak RT teu balik ganti. Torojo ka ketua PJ, kumaha ada Pak DKM teh. Nah, ikhwatul iman, permasalahan akan selalu muncul. Pami ahli gaduh masalah kumaha Bu? Mau kan ahli gaduh masalah atau saya mau gitu. Akan napi salih nyalira di leuweungnya can gitu. Di mana Majalaya kaleuweung Majalaya leuweung kaleuweung nyalira gitu moal aya masalah Bapak Ibu. Salami urang gaduh kahirupan sareng hirupna jeung batur pasti aya masalah. Nah, maka sebuah prestasi kalau Bapak Ibu biasa menyelenggarakan acara hasil kerjasama 3 lembaga yang berbeda. Itu teh bukan sesuatu hal yang mudah. Di daerah nu sejen mah hese ngahijikeun antara Pak RW, Pak RT jeung Pak DKM. Hese ngahijikeun Pak RW, Pak RT, Pak DKM sareng ketua jamaah itu sulit. Maka alhamdulillah sebuah karunia dari Allah urang biasa dihijikeun. Bapak Ibu nudakeun ku Allah, upami urang ngobrol ngeunaan memaknai dan mengisi kemerdekaan. Lajeng urang menghitung 77 tahun. Anu tadi saatnya nama sebelum proklamasi kemerdekaan itu sejatinya Indonesia sudah merdeka dengan Islamnya Bapak Ibu. Jadi acan sejarah Indonesia aya, sejarah Islam Indonesia sudah ada. Hartosna upami ada pihak yang menganggap bahwa Indonesia itu tidak mendapatkan sumbangsih dari Islam, hartosna tidak mengerti sejarah. Maka kumaha atuh urang kapayun mayunan sagala rupa anu aya dina kahirupan urang. Kayak barina Rasul atuh ahli Majalaya Indonesia sanes. Pilih gitu. Pamisannya urang ngalih pembahasan. Indonesia kene banyak. Naon anu kedah dilakukeun? Anu kahiji Bapak Ibu ninggal karena naon anu paratos kajantenan kamari-kamari. Maka naha dina tahun ayeuna negara urang mengambil tema pulih lebih cepat, bangkit lebih kuat. Pakula patali sareng cek Covid jeung Mang Corona. Pulih lebih cepat dari cek Covid, bangkit lebih kuat dari Mang Corona. Kumagi luar biasa. Masalah kamari 2 sampai 3 tahun teh ngajantenkeun sektor ekonomi, sektor pendidikan, sosial kemasyarakatan hampir lumpuh sadayana. Bade di Pangalengan, bade di Majalaya.
dan daerah-daerah yang lain yang ada di Indonesia ini mengalami kelemahan. Sampai ka seueur anu bangkar, seueur anu rungkat, Pak. Maka upami orang ngemut tos merdeka 77 tahun teh anu pangcaketna we heula. Tos merdeka di ceuk Covid jeung mang corona. Tapi cenah vaksin aya nu kaopat cenah kumaha tuh? Mangkane cing kuring tos booster ge anu kaopat naon helikopter gitu. Beda we di booster teh kamari aya tugas ka Sulawesi Selatan. Saur pun paman teh wayahna antun kedah di booster kumargi engke beli ditaros di bandara. Ayeuna aya nu kaopat, naon kudu disebutna helikopter. Maka sakumaha perkawis ngeunaan 2 tahun kapangkar teh prayogi janten momentum kanggo urang sadayana. Anu kahiji semangat untuk bangkit. Maka dina Islam parantos urang teh silih muatan sakumaha atikan didikan di Rasulullah SAW. Ngeunaan akhlak bertetangga, ngeunaan kesempurnaan keimanan seorang mukmin. Rasulullah yuminu ahadukum hatta yuhibba li jarihi ma yuhibbu li nafsihi, kan seperti itu. La yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi. Jangan upami urang tos terbiasa hirup babarengan sauyunan bangkit bersama teh sanes perkara anu sesah nalika urang masih keneh rumaos janten dulur saiman. Bersinergi, harapan baik, pulih bersama, kuat, persatuan bangsa, percepatan. Tapi terus aya sadayana dina Islam. Jangan anu kamari ngarawaskeun Covid jeung corona teh saha Bapak itu? Ku Bapak karaos teh? Bu, karaos naonna? Minyak awis nya naon teh? Tapi namanya tas uang teh can. Tah. Jadi orang teh masih keneh di paparingan karunia ku Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua, naon anu kedah ku urang dilaksanakeun kapayun upami tadi ngukur 77 tahun kapangkar duka sabaraha tahun deui kapayun urang teu tiasa ngahilapkeun sejarah. Upami bahasa Bung Karno mah jas merah, upami bahasa Ustaz Tiar Anwar Bahtiar mah jas mewah. Bapak Ibu bade jas merah, bade jas mewah. Simbolin jas hijau. Naon upami jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Tapi katawis kapayun kedah kumaha. Pami jas mewah naon? Jangan sekali-kali melupakan sejarah ayat tami kanon dan dakwah. Ada dakwah yang tidak boleh terlupakan. Anu kahiji landasanana Allah Subhanahu wa taala ngadawuh dina surat Al-Hasyr ayat 18. Ya ayyuhalladzina amanu, ya jalma-jalma anu aliman. So para ulama nidahul karomah, panggilan yang penuh dengan kasih sayang. Ittaqullah, masing takwa aranjeun ka Allah, hirup ati-ati tur taliti. Wal tangdur nafsum ma qaddamat ligod, sarta unggal jiwa kedah merhatoskeun naon perkara anu disiapkeun kanggo mayunan poe akhirat. Ulun sumping Ustaz Ketua Cabang, alhamdulillah Pak Ustaz sareng rombongan. Ayat ieu saur ahli tafsir ngeuningkeun ngeunaan persiapan sebelum menjelang akhirat. Maka tiasa oge dimaknaan urang kedah persiapan mayunan dinten enjing teh bade sapertos kumaha mengisi dan memaknai kemerdekaan.
Anu kadua surat Al-Baqarah ayat 140 sanyana ieu rangkaian ayat tina ayat sadeacana. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh tilka ummatun qad khalat. Itu teh maranehna teh bade pahlawan, bade kolot urang, bade bangsa sadeacan urang ummatun qad khalat. Umat anu parantos kalangkung, amalna parantos rengse. Malih saur Nabi mah teu kengeng nyarioskeun wae anu tos ngantunkeun. Kumargi amalna parantos rengse. Teu kengeng di awon-awon, da amalna parantos rengse. Eta magina dina Al-Qur'an upami bade nyanak pelajaran tinu maot, tara langsung nyebatkeun nami. Sok nyebatkeun gelar atanapi sifat. Sapertos aya jalmi adigung luar biasa. Padahal salirana mah alit. Ngangken pangeran di daerah Mesir. Allah nyebatkeun dina Al-Qur'an saha? Firaun. Padahal nami aslina Ramses. Jantan upami misalna di lingkungan urang aya nu akhlakna awon tong disebat nami. Si anu Ramses Majalaya majalkeun. Moaya Ramses Majalaya, Firaun Majalaya. Jadi mengambil pelajarannya saja, tidak mencela orangnya, gitu Pak. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Kalau umat eta naon nu diusahakeun, kalau anjeun naon nu diupayakeun masing-masing. Wala tusaluna amma kanu ya'malun. Arajeun moal ditaros ngeunaan naon perkara anu kumaranehna diamalkeun di pilampah. Janten urang mah fokus bade milampah naon dina dinten ayeuna sareng dinten enjing. Maka fungsi sejarah kalau naon Bapak Ibu? Surat Al-Baqarah ayat 66. Fungsi sejarah teh faja'alnaha, maka kami Allah ngajadikeun naon tos kalaksana sateacana. Ayat ieu teh nuju ngobrolkeun ngeunaan Bani Israil dikutuk jantan monyet kunu kirodatan khosi. Maka saur Allah kami ngajadikeun kajadian eta teh nakalan lima baina yadaiha. Jantan pepeling pikeun anu sajaman. Jadi fungsi sejarah teh kahiji pepeling pikeun anu sajaman. Ketika aya nu kajantenan dinten ayeuna hakikat tos janten sejarah hari ini. Urang aya keneh berarti janten terakhir pelajaran kang urang. Kasus Maijen titik-titik Pak. Hafalan bapaknya. Ini janten sejarah teh. Nah, non pelajaran kang urang. Ya punya. Kasus-kasus anu terjadi nakala lima baina yadaiha. Anu kadua wa ma khalfaha, kedah janten pelajaran oge kanggo jalmi-jalmi saatosna. Maka sejarah teu tiasa dikantunkeun Bapak Ibu. Kedah maos deui sejarah G30 SPKI, sejarah pesantren di Indonesia, sejarah kemerdekaan Republik Indonesia. Jangan sampai ulah dubikeun ka urang teh ngaraos janten tamu di bumi nyalira. Ngaraosan teh cenah Indonesia teh lemur batur padahal lemur urang. Nah, kulantaran teu apal kakolot, teu wawuh ka karuhun. Engke mah pariogi di emutan oge ku Bapak Ibu, misalna sejarah Masjid Al-Ikhlas, saha baheula nu ngawakafkeun masjid ieu teh. Teras pengurus Qoyim kahiji saha, kadua saha, ketua jamaahna saha gitu. Perkembangan agamana satos kumaha, aliran sesat di Majalaya aya henteu naon wae. Agama di Majalaya aya naon wae. Kakakna per RW per RT sebriji. Saha RW pertama di dieu Pak. Nah, kita bakal katawis naon masalahna.
kumaha ngadang dosanana, carana kumaha. Eta ku cara melihat sejarah. Anu paling penting Bapak Ibu wa mau'idotal lil muttaqin. Sejarah eta teh kedah janten mau'idoh. Nasehat pepeling pikeun janten jalma-jalma anu takwa. Hartosna orang-orang yang bertakwa itu tidak akan melupakan, tidak akan menghilangkan sejarah. Jadi upami patarosanana bagaimana mengisi, bagaimana memaknai kemerdekaan. Saat acan orang ngemut kapayun, orang kedah ninggal heula kana spion di pangker aya naon. Bapak Ibu nuduhakeun ku Allah anu kahiji simkuring nyana bahasan ngeunaan sejarah bangsa Indonesia teh tina buku ieu Bapak Ibu simkuring dibantun bukuna Jas Mewah Seratan Ustaz Tiar Anwar Bakhtiar kanggo para pemuda para pemudi tos tamat ieu buku. Bapak-bapak Ibu pasti tos tamatnya Pak. Nah ieu kedah diawas seueur hal anu urang terang dan terang. Contoh Bapak Ibu, contoh. Diantawis pahlawan Indonesia teh Pangeran Diponegoro. Dina sejarah Indonesia dikatakan bahwa Pangeran Diponegoro itu mengadakan perang yang disebut Perang Diponegoro. Padahal dalam sejarah aslinya itu bukan Perang Diponegoro, disebutnya Perang Sabil Bapak Ibu. Tina kalimat fisabilillah. Dan Pangeran Diponegoro bukan dalam rangka secara langsung membela kemerdekaan tapi dalam rangka jihad fisabilillah. Cara lebih kene karena kemerdekaan oke. Kembali harita ujung masih kene bentuk kerajaan. Eta di antara contoh kasus. Terakhir Bapak Ibu periogin puisi karena sejarah teh kumaha peran PKI dina ngacak-ngacak bangsa urang. Kirang langkung simkuring ngabagi karena 5 poin. Anu kahiji, masuk dan berkembangnya Islam di Indonesia. Sejarah Indonesia modern adalah sejarah Islam. Maksudna naon Bapak Ibu? Indonesia tetiasa dipisahkeun tina Islam. Islam teh bagian dari Indonesia. Anu tadi upami urang ngetang 77 tahun Indonesia merdeka di tahun sabaraha Pak? 1945. Islam masuk Indonesia itu abad ke-7, sekitar 700 Masehi. Nah, teori masuk Islam ke Indonesia kirang langkung aya 5 teori. Bapak Ibu bari naon mana? Nu kahiji, teori Arab. Bahwa Islam masuk ke Indonesia itu melalui pedagang-pedagang dari India tapi keturunan Arab. Nah, ternyata ieu teh disumputkeun keturunan Arab nama ku seorang orientalis yang pura-pura masuk Islam, yang merubah kurikulum diantaranya pendidikan Islam, pendidikan Indonesia juga dirubah oleh dia, yang asalnya libur sekolah teh baheula mah Jumaah Pak, dirubah menjadi Minggu, kalimat Ahad pun jadi Minggu oleh seorang bernama Snow. Duka kumaha macana teh Huruf gojejejen. Ta anjeunna teh libatkeun teori anu kadua, Islam masuk itu bukan melalui bangsa Arab tapi melalui orang-orang India, tepatnya dari Gujarat dan Malabar. Jadi di India aya namanya tempat Malabar, di Pangalengan ge aya gunung Malabar. Teori katilu bahwa Islam itu masuk melalui bangsa Bengali dari orang Bangladesh. Teori keempat masuk melalui Persia. Nah, teori anu kaopat ieu teh Bapak Ibu aranjeunna hoyong mengakuisisi bahwa kenapa dimasuki Islam ke Indonesia itu melalui Persia kulantaran cenah seueur anu sami. Naon samina antara kebudayaan Indonesia dengan kebudayaan orang Syiah.
tentang Asyura dicacana teh, tentang Maulid, terus tentang hal-hal yang mirip yang lainnya dari orang-orang Cina. Nah, berarti dina hal ieu orang Cina ingin mengacak-ngacak sejarah Islam. Jadi aya oge nu ngaku bahwa Islam di Persia. Tepatna Islam teh masuk dengan peran Iran. Aya nu ngangkat contoh. Anu kalima aya oge anu nyebatkeun ahli sejarah teh Islam masuk ke Indonesia itu melalui orang-orang Cina. Bahkan disebutkan Wali Songo anu salapan teh cenah turunan Cina. Bu, halo. Itunya padahal ada aya mirip-mirip nanya wah dina nami, wah dina waragat gitu, dina samira. Tah ieu oge gaduh maksud dan tujuan. Jadi kesimpulanna Bapak Ibu, kenapa kita harus rajin baca sejarah, utamina dari sumber yang dipercaya. Kumaha sejarah mah kumaha penulis sejarah. Benten penulis, benten sejarahna kadituna. Contoh. Upami orang ngobrol ngeunaan manusia purba. Bapak Ibu ari manusia purba aya teh. Aya jalmi teu ngorak sukan, teras caligna di guha, ngagunakeun batu, lajeng anjeunna teh teu tiasa nyarios, uha-uha kumpul. Salirahna cidah monyet gitu. Homo sapien, homo non Bu? Homo sajena bukan? Aya teh eta teh. Tiasa janten aya, tapi apakah semua dunia seperti itu? Atau lamun kitu sadayana mah urang teh kupur kana katerangan yen ini jahilun fil ardi khalifah teh saha? Nabi Adam. Tiasa janten manusia purba teh aya ngan di dunia belah mana gitu. Katawi seku ahli sejarah nu aya di dinya, oh cenah jelema teh kieu mimitina teh. Ya ciga ayeuna Bapak Ibu hoyong nulis sejarah tahun 2022 ngan penelitianana di mana Bu? Di Irian Jaya. Itu ninggal anu masih keneh nganggo koteka, nganggo solobong kan dengan make selang teh nih. Eta nanti serah ke Bapak teh sejarah 2022. Manusia masih menggunakan solobong dan koteka. Kayak dibaca tuh marurang kali urang. Oh cenah ning harita teh nya can aya kahirupan cenah masih kena di solobong. Nah Bapak Ibu, kumaha nyatet sejarahna di paling itu. Nah, maka periogi Bapak Ibu urang teras meneliti sejarah teh bilih ka buat penulisan. Nah, tina teori ieu mana anu paling mendekati kebenaran? Yang paling mendekati kebenaran teh teori kahiji Bapak Ibu. Bahwa benar Islam itu datang dari orang India, tapi mereka keturunan Arab. Kalau naon urang periogi uningan ieu, Bapak Ibu. Islam mlebat ke Indonesia benten sareng mlebat ke Andalusia, ke Spanyol, Pak. Pami mlebat ke Andalusia, ke Spanyol itu melalui ekspansi militer. Sok sanaos dina Islam tetap aya heula 3 tahapan. Nu kahiji tahapan dakwah, lebat teteh para ustad di setiap ekspansi dakwah teh. Para kiai, para ajengan, para alim ulama menawarkan dakwah Islam. Upami teu mempan dengan cara nu kahiji, cara nu kadua yaitu perjanjian. Bentuk perjanjian nanti diantawisna kami saur anu ngalaksanakeun dakwah ka negeri eta nyuhunkeun widi kanggo hirup di negeri ieu. Teu kenging diwagel, tapi moal ujak-ajak urang masing-masing we lakum dinukum waliyadin. Ketika cara nu kahiji ditolak, cara nu kadua teu ditampi, nembe cara nu katilu naon diajakan gelut. Jadi ayana perang dina Islam teh ketika Islam mau masuk ke lembur orang lain teu diizinan salat-salat acan gitu Pak. Teu diizinan ibadah-ibadah acan. Padahal kan aya HAM, hak asasi manusia. Jadi adanya perang dalam Islam itu ketika hak asasi manusia sudah tidak diindahkan.
Nah, ari lebet Islam ke Indonesia mah benten Bu. Ngalakuan naon orang Arab dari India dengan cara berdagang. Ari dagang teh sambil dakwah, akhlakna akhlakul karimah. Teras gambaran anu dagang beunghar miskin. Mata dagang oge beunghar gaduh artos. Teras konsep dina dagang Islam kumaha Pak? Ari zakat tina modal tina bati. Tina modal, bapak ibu ngamodal 1 juta, bade nyanak bati sabaraha miliar oge mangga. Tetep weh zakat mah tina modal. Itu teh terus didakwahkeun ku tukang dagang Islam di Arab teh. Ari harita bangsa Indonesia mulai mendapatkan penjajahan Belanda, Portugis, Inggris, yang mereka notabene agamanya Kristen. Kumaha politikna? Mengambil sebesar-besarnya untung dan menekan sekecil-kecilnya modal. Bahkan dugikeun ka di bangsa orang aya dongeng ngeunaan juri, nah Bu. Nyingsieunan kolot-kolot urang sangkan tengah peuting ulah daek kaluar. Kenapa? Karena ketika malam hari satu di antara waktu rempah-rempah di bangsa orang diangkutan ke Belanda. Jadi di tengah-tengah masyarakat anu ditekan ku penjajah, ieu datang Islam balalanger tukang dagang. Lamun dagang Islam zakat moal. Zakat, infak moal, infak sedekah, kasaha kanu caket. Nah, dina mustahik zakat, fakir, miskin, naon Bapak Ibu? Amilin, gorimin, fisabilillah, hamba sahaya, terus ibnu sabi, terus tah eta mualaf. Dewan Hizbah Persatuan Islam mengkategorikan mualaf itu ada 3. 1, ada yang baru masuk Islam. 2, ada yang belum masuk Islam di nararaga di lilindeu. Anu katilu, ada orang yang dia itu orang kafir tetapi dalam rangka menjauhi kezolimannya. Nah, maka dagang sukses, bati ageng, zakat dibagikeun ka bangsa Indonesia bari teu kamita kumaha. Nah, ieu teh jadi catatan kalau orang sadaya Bapak Ibu. Selain orang kedah teras nguatan dakwah di masjid-masjid, pendidikan di sekolah, di sekolah-sekolah, anu henteu langkung penting naon Bapak Ibu? Nerapkeun akhlak Islam dina dagang. Nerapkeun akhlak Islam dina pergaulan. Ulah dugikeun ka kieu sabalikna, disaprak bisnis jeung ahli masjid jadi rugi wae. Loba harga dulur, status jajak kumulong. Bae artinya cenah ka dulur, tapi kan kalau mun dagang aya dulur teh, abi mah cenah atosan cenah dagang teh cenah bubar-bubar ternyata. Naon loba harga dulur? Justru punten ya teh mah jeung dulur mah kuduna kumaha? Dileuwihan. Gitu. Kadang mun janten ustaz teh didinya tapi bingungna teh. Ka pasar. Assalamualaikum, Ustaz damang. Alhamdulillah dia teh meser daging ayam anjing saum tas Asyura kanggo sahur. Tos dibungkus samiyos tong aku samiyos. Aya teh teu raos, Pak. Naon da urang teh terang anjeunna teh usaha. Mangka rengsekeun heula transaksi bade infak sedekah ka usaha engke. Ulah disaprak ikhwatu iman janten rungkak gitu. Kumaha yang 1 mat masih bertahan. Masih bertahannya ulah ieu harga ikhwatu iman ge janten. Apa tos ketua PC sareng reng-rengan. Nah, ikhwatu iman rahimahumullah di dieu ternyata Bu. Maka Islam lebet abad ke-7 Bu. Tapi namanya aya kerajaan Islam, di mana kerajaan Islam pertama? Di Aceh, Bapak Ibu, Samudra Pasai. Itu abad keberapa? Sekitar abad ke-10 kan itu. Perlu 300 tahun baru ada kerajaan anu daek kana Islam. Nah, Bapak Ibu, pendekatannya bukan ekspansi. Saya diajakan dulu, tapi pendekatannya dakwah. Nah, ketika Samudra Pasai masuk Islam, kabita kerajaan-kerajaan anu caket jeung kerajaan Samudra Pasai lalebet Islam di Cirebon,
di Demak, termasuk kisah di Sunda mana? Majapahit, sampai ke aya dongeng nanya Raden Kian Santang ya, itu sosanajan seueur bohongna gitu. Nah, itu gambaran bahwa pendekatan dakwah. Sina sadar heula jalmina lebet Islam, maka pada akhirnya anjeunna nyebarkeun deui ka nu sejen. Nah, catatan kalau orang sadayana tadi Bapak Ibu. Ayeuna enjing urang kedah langkung berakhlakul karimah dina dagang, dina bisnis, kehidupan sehari-hari, maka tos moal kedah diabring-abring bakal ngaluturkeun. Alhamdulillah cenah. Bisnis gawe jeung jamaah ikhlas mah tentrem hate teh. Pokona mah raoseun, zakat infak sedekahna jelas, akadna jelas. Kabita cenah bade jantan jamaah setia pokona gitu. Ulah sampai ka sabalikna gitu. Nah eta anu kahiji. Anu kadua, menepis mitos yang dipopulerkan oleh ahli sejarah bahwa Indonesia terbentuk oleh sumpah palapa. Nah iya anu tadi, iya teh diantawis anu dibentrok teh Bapak Ibu antawis sejarah Islam dengan sejarah Hindu Buddha. Jadi kedah diamutan ki Bapak Ibu. Naha Islam di Indonesia pangageungna. Sedangkan anu ngajajah urang bade Belanda, bade Portugis, bade Inggris agamana naon? Kristen. Kumagi pendekatanana anu benteng. Anu kadua, para penjajah ketika itu tidak terlalu konsen untuk menyebarkan agama Kristen. Dan anu tadi we hoyong kauntungan. Benteng jeung tukang dagang orang Arab di India teh sanes sakadar dagang tapi di nararaga dakwah. Anu salajengna Islam bukan pelitur melainkan daging. Pelitur teh naon Bapak Ibu? Pelitur teh lamun pami Bapak Ibu ngadamel meja atau kursi sok dipernis eta pelitur. Janten orang-orang ahli sejarah anu orientalis anu benci karena Islam ngagambarkeun Islam cenah sakadar cet, lamun cet eta di lab tah asli nama Hindu Buddha. Indonesia teh sanes Islam. Padahal ki Bapak Ibu urang napakuran contoh dina Islam aya aturan nutup orang leres. Bapak ini ngomong Pak lancingan Bapak sami teh jeung lancingan Rasulullah. Benten Rasulullah mah digambarkeun dina sabaraha hadis kan contoh hadis ieu. Saur Rasul ka ibu-ibu upami ruku ulah mayunan bapak-bapak cengkatna, pami sujud ulah mayunan bapak-bapak cengkatna. Nah, kembali wakil harita bapak-bapak nganggo gamis dilebetna teh naon. Gitu. Jadi Rasulullah surti disiruah si ibu pingsan kayak kumaha. Nah, mungnaha Bapak ditapakuran ku urang sadayana lancingan Bapak teh modelna cigah itu tapi nutup orang. Tah ieu teh gambaran bahwa falsafah kehidupan bangsa Indonesia teh kapangaruhan ku ajaran Islam. Tapi modelna teu ngiringan bangsa Arab. Nu dicanak teh nilaina gitu. Contoh, ibu nganggo kerudung. Tapi kerudung ibu model kerudung Aisyah kieu teh. Ketaraannya kajaba Aisyah di YouTube dia. Nah, ya ini gambaran Pak bahwa nilai anu dicanak ku bangsa Indonesia bukan budaya Arabnya. Jadi lepat pisan pami aya jamin dibatkeun wah Islam cenah agama impor di Arab. Tidak, hakikatnya sadayana agama ge impor. Agama orang itu impor sadayana oge. Tapi masalah agama masalah impor atau ekspor. Tapi masalah nate cocok atau tapi henteu jeung bangsa satu bangsa jeung ngadatankeun masalah tapi sedangkan Islam sifatna rahmatan lil alamin. Sepisan Bapak Ibu. Upami ngobrolkeun tentang Sunda, seueur peribahasa babasan dina Sunda anu ngagambarkeun Sunda teu tiasa misah dina Islam.
istilah naon bedug, istilah masajid jeung sajabana itu serapan orang Sunda dari ajaran Islam. Nah, anu salajengna masifikasi Islam di Indonesia sekitar abad ke-18. Apabila Islam yang datang belakangan ke Indonesia setelah Hindu dan Buddha ternyata berkembang pesat dan menjadi agama mayoritas, tentu perlu digali mengapa bisa sampai demikian. Anu tadi Bapak Ibu, kumargi di Hindu Buddha mah jalmi teh tos di kelas. Kan aya pendeta kelasnya tetiasa kaum biasa gaul jeung pendeta. Terus kami raja benten deui. Nya dina cerita naon Pak? Ramayana Baratayuda naon? Mahabharata. Itu kelas-kelas. Turunan ieu teu kenging nikah ka turunan ieu, gitu Pak. Anu ieu teu kenging nikah kana ieu. Dijanten mah sinetron rame we nyebutnya. Tapan dina Islam teu aya. Maka harita bangsa Indonesia teh ketika berbagai kerajaan di mana-mana teu bisa dihijikeun Pak. Dihijikeun ku kerajaan ieu gagal. Dihijikeun ku agama ieu teu tiasa. Hanya satu yang bisa merekatkan jiwa bangsa Indonesia harita. Naon Bapak Ibu? Islam. Pandina Islam mah inna akramakum indallahi atqakum. Sampaikan contoh ketika baheula aya organisasi SI Syarikat Islam. Itu kan berawal dari orang-orang yang berbeda-beda daerah. Sedangkan upami ninggal karena perkumpulan-perkumpulan anu sanes itu tidak lepas dari etnis. Anu dibela teh keturunan-keturunan Jawa, keturunan-keturunan Sunda itu. Soalnya di daerah Jawa aya organisasi anu membela orang-orang Jawa supados lebih sejahtera. Di antawisna organisasi Budi Utomo teh. Terus di Sunda ge sebenarnya saya gerakan Pasundan dan lain sebagainya kan ngabela orang-orang Sunda. Tapi ku Islam mah bade Jawa, bade Sunda, Batak, Makassar sadayana kahijikeun. Maka tiasa disebat upami bahasa Ustaz Tiar mah agama Islam harita teh Bapak Ibu menjadi agama rakyat. Naon pelajaran kamu urang sadayana Bapak Ibu, salami urang masih saakidah. Sok sanaos benten kaidah hiji waktu mah urang kudu hiji. Justru ayeuna teh cara untuk menghancurkan Indonesia adalah membentongkan kaum muslimin. Kumari arahnya terang. Mayoritas Indonesia adalah umat Islam dan menghancurkan Islam adalah dengan mengadu domba mereka. Nah, anu salajengna dina masifikasi ieu, masifikasi di Bapak Ibu pergerakan percepatan ya, dina penyebaran Islam. Anu kahiji tadi tertarik dengan akhlak pedagang dan pelajaran kalau orang sadayana. Anu kedua, kekerasan dan penindasan yang dilakukan oleh penjajah barat. Anu agama teh Kristen teh. Hartosna pelajaran kamu orang sadayana ketika orang dakwah di lingkungan ngagunakeun kekerasan, ngagunakeun kekuasaan tanpa ada dakwah, yuswa teh salami penguasa eta aya. Penguasa tos ngantunkeun mah atos selesai. Misalnya Bapak Ibu hoyong ngamakmurkeun masjid, tapi anu dibangun teh ketokohan, ninggal tokoh. Hoyong ngamakmurkeun jamaah, nu diangkat teh ketokohan. Moal kami Bapak Ibu, ketika tokoh itu tidak ada atos we. Maka Islam hebatnya Bapak Ibu. Ketika Rasulullah ngantunkeun terus nah ini sadaya nanya bonya Tarajal Umar bin Khattab sarumah saha anu nguningakeun Nabi Muhammad ngantunkeun tadi cenah hayang dipegatkeun tulang leuheurna kumaha teu nampi Umar bin Khattab teh bakal cinta ka Rasul
Sampai ka anu hiji-hiji tiasa nyadarkeun umat teh saha? Abu Bakar As-Siddiq. Maka Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Lamun anjeun nyembah Allah, Allah maha hirup. Lamun anjeun nyembah Muhammad, Muhammad mah sakadar manusia. Anjeun mah hiji di antara hamba Allah. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, atasna Islam pun tidak semata-mata menggaungkan, tidak semata-mata membentuk figuritas. Tapi bagaimana Rasulullah ngadi Quran teh kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi begitu. Contoh apa contoh? Kata Rasulullah orang ada sedetan Bu, sebagian wakil orang bercita-cita ingin mendirikan negara Islam Indonesia. Bapak Ibu setuju deh? Nah, juga taragangir. Punten Bapak Ibu, upami bade ngobrol ke negara Islam, bade model rumana ada ayat sabaraha hiji, eta cenah nu zaman Rasulullah, pamilu di zaman Rasulullah, tanya menteri. Teu aya, sadayana kebijakan ada di Rasul. Panglima perang Rasulullah, pemegang kunci Baitul Mal Rasulullah, anu ngabagikeun ghanimah Rasulullah, pimpinan amil zakat Rasulullah. Atau cenah di zaman Abu Bakar, benten deui Abu Bakar disebut khalifah Rasulullah. Tapi di zaman Umar naon disebutna Amirul Mukminin. Zaman Umar mah mulai ada menteri, mulai ada lembaga. Di zaman Ali aya di perubahan-perubahan, di zaman Utsman, di zaman Ali engke aya di berbentuk dinasti kerajaan, raja maot gentos kumurang kalina maot gentos anu Quraina anu kumurang kalina di teras sampai ka habis dinasti Bani Umayyah, Reksek Umayyah, Abbasiyah pada kerajaan. Terus Turki Utsmani, pada Turki Utsmani teh dari keturunan demi keturunan. Nah, maka ketika kita bercita-cita mendirikan negara Indonesia, badai model mana? Ya, dengan dia. Nah, maka para ulama nyebut negara itu bukan makosid tapi wasail. Negara mah lain tujuan tapi cukang lantaran. Maka ayeuna berbentuk Pak RT, Pak RW, desa, kecamatan, kabupaten, provinsi, NKRI, tidak masalah. Yang harus diperhatikan teh sadayana umat Islam berkewajiban melaksanakan syariat Islam. Jadi dina Islam Bapak Ibu anu fokusna teh sanes nagarana tapi saha nu nyepeng negara. Parentah dina Al-Qur'an sanes ngadirikeun negara tapi milih pamimpin muslim geus teh. Nya, cobi gerak parios deui. Dina Al-Quran orang diparentah sanes ngadirikeun negara tapi diparentah memilih pemimpin yang muslim. Maka otomatis ketika leaderna seorang muslim sejati nyekadaleuk kana Quran Sunnah, negarana Islam wah. Islam insyaallah gitu. Jadi pami bade negara mah bade bentukna republik, bade dinasti, bade amir, bade khalifah, eta mah teknis. Anu penting mah islamikna. Gitu. Nah, maka dina hal ieu Pariogi menyadarkan orang sadaya tadi kolaborasi antara BKN, ketua jamaah, sareng Pak RW itu bagian dari islamisasi Indonesia. Anu sarajengna Bapak Ibu, lebetna Islam ka Indonesia teh melalui ajaran tasawuf dan kesederhanaan Islam. Sistem internal oge di dalam tubuh umat Islam eta pangaruh. Contoh Bapak Ibu, tetiasa dipisahkan ayana lembaga-lembaga Islam di Indonesia. Contoh, di Aceh yang disebut Menasah. Terus di Minangkabau sareng Semenanjung Malaya yang disebut Surau. Di Jawa yang disebut pesantren. Nah, ieu sadayana teh bagian dari terbentuknya Indonesia itu sendiri. Jadi kami naroskeun ari lembaga asli Indonesia naon? Pesantren Bapak Ibu. Pesantren tina pasantrian.
tempat nyantri. Ustaz Tiar nyebatkeun aya 5 ciri pasantren. Hiji, masjid. Jadi tidak mustahil Al-Ikhlas satu waktu 5, 10, 20 tahun ke depan menjadi sebuah pesantren. Da baheula teh kieu Bapak Ibu, setiap pesantren di Indonesia sacacan pasantren teh aya naon? Ajengan. Jadi kieu urutanna teh ajengan, masjid, pasantren, kobong, kitab. Jadi aya 5 konsep, aya 5 elemen pasantren. Jadi lamun urang hoyong ngadu pasantren bobot, kuat, kokoh, teu bisa dioyak-oyak, 5 konsep itu biasa. Itu kada aya. Hiji ajengan, saha ahli ilmu na di dinya. Maka ahli ilmu bakal ngalahirkeun masjid sebagai tempat pembinaan. Awalnya gitu, ajengan teh gaduh masjid we hungkul. Tos gaduh masjid muridna nyeueuran. Aya nu murang kali, aya nu remaja, aya nu bapak-bapak, aya nu ibu-ibu, aya remaja, aya mako. Wah, cenah kada dipisahkeun cek ajengan teh. Nyawer ngadamel ruangan-ruangan, disebut we pondok, disebut we pasantren, disebut we madrasah. Ajengan atos aya, masjid atos aya, pesantren atos aya. Masjid, ajengan, pondok, teras, nya pondok teh kobong teh kitabna, kajianana, nu disebut kitab kuning teh. Nah, berawal semuanya dari masjid. Eta magina Bapak Ibu, di setiap penaklukan atau pembebasan satu daerah, raja-raja Islam, khalifah-khalifah Islam nu pertama dibangun di atas Umar bin Khattab 2 Bapak Ibu. Lamun Islam menyebar di kekhalifahan Umar, lebat ka hiji daerah teh nu pertama dibangun teh 2. Naon Pak? Nu kahiji masjid. Selain masjid nu kadua naon? Pasar. Mata ulah aneh lamun aya masjid sok aya pasar tumpah beureun eta. Duga kan aya kaitan banten. Jadi Umar bin Khattab mah Bapak Ibu mendirikan dulu masjid, kemudian pasar. Henteu wakang ada kantor. Jadi ulah sedih Pak RW, Pak RT pami kantor mah kirang saya tapi komo teu aya mah gitu Bapak ketua PJ nya dengan kantor cenah abi mah. Da dina sejarah Islam kantor mah nomor sabeuhiji Pak. Masjid heula. Sampai ka Rasul mah di masjid teh sagala aya permasalahan dicana ka masjid. Maka luar biasa lamun emot heula kapungkur abdi. Pak RW teh pamingulem musyawarah teh ka mana Bu? Urang di masjid cenah musyawarahna. Gitu. Pak RT urang di masjid ngan ulah teh ieu we ngumumkeun senam di masjid. Soalnya pilih ke senamna teh di masjid tapi pilih. Nah, Imakumullah setelah membangun masjid, Umar membangun pasar. Sameka dina salah sawios literasi diuningakeun, jangan heran kenapa di zaman Umar mah upami ka pasar teh tara aneh sok aya digigireun tukang dagang teh tukang maca Quran. Jadi di pasar teh selain raeng anu ical daleuh jeung tawar-menawar, raeng teh anu maca Quran. Berasa cobian di Majalaya. Gitu. Jadi mata di zaman Umar mah tentrem gitu kahirupan teh. Gitu. Karena antara masjid sareng pasar teh saling mendukung. Nah, eta poin anu KF nya menjadi bagian tidak terpisahkan masjid, kiai, pesantren. Anu salajengna keterputusan sejarah oleh kolonialisme. Nu tadi Pak, 700 Masehi Islam tos lebet ke Indonesia kapegatkeun ku penjajahan bangsa-bangsa Portugis, Inggris, Belanda. Maka seolah-olah bangsa Indonesia teh terkoyak. Bade dibela dihijikeun ku sawelah kerajaan susah. Maka hiji-hijina cara kamu menyatukan bangsa Indonesia teh Islam. Akhirnya dengan semangat Islam itu Indonesia tiasa memperjuangkan kemerdekaannya.
Kartos ya Bu aya nama naha gitu. Pernah aya piagam Jakarta. Jadi sanes keukeuh eta teh memang bangsa Indonesia teh si getihna teh getih Islam. Ruhna teh ruh Islam, Pak. Nah, caranya make jeung aya piagam Jakarta menikeukeuh gitu orang Islam harita hayang aya pasal, hayang aya dina Pancasila dan kewajiban bagi umat Islam untuk melaksanakan syariatnya. Nah, menikeukeuh harita teh kahartos tos diawas mah. Dan memang yang paling berjasa kepada kemerdekaan, terus anu ngahijikeun bangsa Indonesia, terus anu tiasa ngajadikeun penjajah jadi ginir, ku ngahijina urang harita teh Islam Bapak Ibu. Ditawaran gitu, ditawaran ki hese, tapi ditawaran Islam ngahiji sadaya. Seolah-olah taya sekat antara raja, antara prajurit, antara rakyat. Maka ketika Islam jaya, cirinya naon Bapak Ibu? Pajak rendah. Itu Bapak Ibu, ciri ketika Islam itu jaya. Anu kadua, pendapatan ekonomi ningkat. Jadi lamun ngukur pamimpin gagal jeung berhasil naon Pak? Mun pajak beuki mahal, pendapatan beuki turun. Jadi macam kali sejarah sama Jadi lamun pajak turun, pendapatan ningkat, berarti pamimpin saya dina mimpin, berarti artosnya berputar di urang. Tapi lamun pendapatan turun, pajak kalah beuki mahal, berarti aya kasieun di pamimpin. Kalau naon, kalau mayaran padama kan pajak teh, kalau mayaran sametan gitu. Anu antukna pajak teh ditaekeun. Nah dina Islam aya zakat infak sedekah Bapak Ibu supados artosnya berputar di urang. Komo kan itu aya wakaf supados teras pertumbuhan ekonomi teh meningkat. Pan sejarah pertama aya wakaf di mana Bapak? Umar teh katanya kenging tanah di Khaybar. Curhat ka Rasulullah, ya Rasulullah cenah abdi tarakan tos kenging tanah subur jiga kieu. Hoyong dipasrahkeun ka Allah. Kumaha Rasul? Tahan jenisna, sedekahkeun hasilna. Maka hartosna harita teh si tanah teh teu kenging diical, teu kenging diwariskeun, tapi naon wae nu dikelola dina tanah eta kanggo umat Islam. Nah, mudah-mudahan kapayun jamaah ahli kelas khususna umumna urang sadayana tiasa gaduh wakaf produktif Bapak Ibu. Jadi wakaf itu tidak hanya konsumtif, kami masjid mah kalau konsumtif. Ayo wakaf produktif, serang, kebon, itu anu dikelola ku jamaah, hasilna kanggo jamaah, kanggo masjid, kanggo madrasah. Eta teh tos aya di zaman Rasul kene. Matak ekonomi terus berkembang. Nah, anu salajengna tentang Rasulullah dan wilayah Nusantara. Aya nu unik Bapak Ibu. Terkait hikayat Raja Pasai dan Kapur Barus. Ustaz Tiar nyerat ngeunaan apakah dakwah Rasul pernah ke Indonesia? Gitu. Aya sebagian ahli sejarah anu ngaitkeun bahwa aya sahabat anu kantos di piwarang ka Indonesia nyaeta ka Sumatera. Tapi ieu teh hadisna teu acan tiasa dibuktoskeun. Mung hanya sebatas tulisan-tulisan para ahli sejarah. Di antawisna penggunaan kata kapur barus. Eta teh kalimat kapur teh mengutip dari Al-Qur'an, dari kalimat kafuron. Yen ahli surga teh bakal dipasihan cai di surga namina cai kafur. Anu nikmat lezat luar biasa. Sedangkan ai kapur barus menaon Bu? Kamper. Nah, eta nu raga sesah di dahupkeun teh gitu benten. Ai barus ternyata nami tempat di Sumatera disebut Kapur Barus teh aya hiji daerah penghasil kamper ketina getah tangkal. Nami tempatna teh Barus. Jadi Kapur Barus teh tempat penghasil kamper terbesar sedunia, misalnya se-Indonesia. Nah, di abad ke-7 Kapur Barus teh tos dianggo ku orang Arab.
Tadi kacurigaan ahli sejarah teh, boa-boa cenah baheula teh kapal teh geus tepi ka zaman Rasul teh ti urang cenah kitu. Di mana di Sumatera. Aya apa dina hadis ge nya? Lamun ngamulaksana jenazah gitu, angok ku kafuron gitu nya, ku kapur baru tah. Boa-boa cenah hadis teh ti orang Sumatera cenah kamparna teh. Meureun teh teh Pak, da can pasti gitu. Nah, terlepas dari itu semua, Bapak Ibu, isyarat wa ieu mah. Nah, eta teh bohong atawa henteu isyarat bahwa Islam sekali lagi datang ke Indonesia sebelum Indonesia itu diproklamasikan merdeka. Tah nu ngacak-ngacakna teh tadi bangsa penjajah. Non pelajaran ka urang sadayana nya ka ngajarkeun Islam atos we. Itu cara Nabi adu domba. Islamisasi Tatar Sunda, sami Bapak Ibu. Kita tadi awas tentang sejarah kerajaan-kerajaan Islam di Sunda. Kalabar tentang pembaharuan Islam di Indonesia abad ke-17 dan ke-18. Nuka dua, oke kena diawas dengan sejarah pesantren, gerakan dakwah, lembaga-lembaga Islam yang ada di Indonesia, organisasi-organisasi Islam. Di antawisna Sepertos Persatuan Islam, Dewan Dakwah Islam Indonesia, Muhammadiyah, NU, INSIS, ICMI. Aranjeunna teh ageun pisan Bapak Ibu jasana kanggo kemerdekaan Indonesia. Persatuan Islam lahirna tahun sabaraha, Bu? 1823. Indonesia merdeka 1845. Itu sampaikan dijelaskan santri-santrina Ahasan teh Bapak Ibu gelut ngalawan Belanda ngagunakeun jurus di Pankokan. Itu. Maka pemuda masih kena latihan. Itu, kayak misalnya penjajah. Jadi galuat Bapak Ibu. Aranjeuna di pasantren diajar dulu teh memang aya tujuanana naon dalam rangka melawan penjajah. Termasuk kedah diawas dari kurang sadayana tentang tokoh utama bangsa. Panurangna sok dikait-kaitkeunnya Islam radikal, Islam berbahaya, padahal mencetuskan NKRI saha Muhammad Nasir. Ketika di berbagai daerah di Indonesia hayang marisahnya, Muhammad Nasir teh mapai Bu kaunggal pamimpin di daerah-daerah teh. Hayu urang hiji deui ulah mararisah nya weh dina satu sidang konstituan teu diajukeun kau secer urang hiji urang nyieun konsep NKRI tiba-tiba aya orang disebut teroris padahal NKRI itu disaha diurang. Nah ieu peryogi Bapak Ibu urang diawas deui gitu. Bu, teroris di Indonesia aya teu? Lamun di Indonesia aya teroris, moal aya Islam di Indonesia, moal. Anu tadi da pendekatan Islam di Indonesia mah bukan melalui memerangi kerajaan-kerajaan sanes. Tadi oge Samudra Pasai tiasa nempak ka kerajaan sanes digelutan, tapi kabitaeun. Ketika kerajaan ieu maju, cenah kabita Islam jadi untung, jadi sejahtera, narurutan gitu. Jadi sulit dibuktikan teorinya lamun di Indonesia aya teroris juga di Timur Tengah. Nah maka Bapak Ibu poin kelima, kalau memaknai dan mengisi kemerdekaan ini perlu ada usaha. Naon? Islamisasi sejarah Indonesia. Telah dilalakonkeun deui Bapak Ibu sejarah Indonesia anu leres teh kamarurang kaliurang. Bisi kieu Pak punten. Musuh dikaleng, babaturan ditubles, kulantaran poek gitu. Enjing tanya kaping 10 Muharram. Tadi kaping 8 pan umat Islam 10 Muharram teh saum. Pan ini mah orang Syiah pesta ieu Husain ratapan Husain gitu. Nah, tolong Bapak Ibu di media sosial. Lamun aya letupan perayaan Asyura berarti aya masalah di pamimpin urang. Terus engke dina
peristiwa-peristiwa penting di bangsa urang. Bade eta pemilu, bade eta pesta-pesta demokrasi anu sanesna. Ketika aya letupan-letupan PKI pasti we jadi masalah. Jadi sejarah mah akan selalu berulang, katanya sejarah. Yang beda itu tokohnya, pelakunya. Tah ieu Bapak Ibu ngariungkeun di Al-Ikhlas, da pasti musuh Islam teh naroom Bapak Ibu. Terang. Aya pangaosan cenah tadi Al-Ikhlas. PKI-nya bisa jadi sudah dibubarkan. Syiahnya bisa jadi dipersempit. Tapi orang-orangnya selalu ada di sekitar kita. Ada dohowe. Nah, maka penting Bapak Ibu terus menggali dan mengkaji serta mendakwahkan. Terakhir Bapak Ibu, upami tinggal karena ayat-ayat Al-Quran tentang memaknai terjajah dan merdeka menurut Al-Quran kahiji biasa dipalian dari surat Ibrahim ayat kahiji. Allah Subhanahu wa taala ngadawu alif lam ra kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nas minadz zulumati ilan nur bi'izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Bapak Ibu anu nyanap tina poe kana caang teh naon? Al-Qur'an. Hartosna umat Islam moal disebat merdeka upami jauh tina Al-Qur'an. Tangtos kesuginya bewara ka Bapak Ibu dongeng disepuh baheula mah cenah kumaha Al-Qur'an teh teu meunang diterjemah. Bahkan hanya orang-orang tertentu yang boleh menyentuh dan membaca Quran baheula. Aya istilah, aya kaum priayi, aya kaum abangan. Aya santri ningrat, aya santri bawah jembatan gitu. Maka diantawisna dijebol tah dibongkar habis-habisan ku Persatuan Islam dengan mendirikan pesantren-pesantren Islam di berbagai daerah. Nu asalna para ajengan teh ngajarna teh aya anu saayana salir rasukan teh ahasan tampil. Ketika ngajar nganggo kopea hareup didengdekeun saeutik. Baheula apa kopea didengdekeun teh aya hartosna eta ningrat. Mun aya mah kopea didengdekeun naon? Nunutan itu berat ke kopea misalnya. Terus ahasan tuh ngajar di pesantren-pesantren Islam di Pajagalan nganggo dasi, nganggo jas, nganggo sepatu herang, ka kelas gitu. Kanggo eta teh kanggo menepis, kanggo menghancurkan pemahaman bahwa Islam itu kumuh, Islam teh miskin. Kemarin harita menuju disekat-sekat bangsa Indonesia. Nah, maka berangkatnya itu dari Al-Qur'an. Jadi kumaha cara ngancurkeun Islam jauh banget tina Qur'an. Maka hari ini Qur'an diterjemahkeun, Qur'an ditafsirkeun, seueur pisan kitab-kitab anu sayogi kantun kersakna. Aplikasi tos pabalatahnya Bapak Ibu. Luar biasa. Anu kadua Al-Furqan ayat 40. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila. Tadi anu telah dilawan orang saya sakan merdeka naon Bapak Ibu? Hawa nafsu. Malas. Upami dina diri, hasud upami kabatur. Hal-hal seperti anu telah dilawan orang saya. Al-Balad ayat 11 duinkan 20 tema program mengisi kemerdekaan teh ieu Al-Balad 11 sampai 20 Pak. Falak tahamal aqobah. Wa ma adraka mal aqobah pan anu hese teh eta pan merdeka teh sesuatu yang susah. Lamun hoyong merdeka dina diri teh naon Allah Subhanahu wa taala anu kahiji fakku raqobah. Ngamerdekakeun hamba sahaya. Dina zaman ayeuna mah ngabebaskeun batur dina kasusah gitu kan. Awit anun fi yaumin di masgobah yatiman da makroba aw miskinan da makroba summa kana minal ladina amanu wa tawassaw bis sabri wa tawassaw bil marhamah.
menderma dan siap menerima nasihat. Nah, Quran surat Al-Asr kannya Bapak Ibu, semua rugi iman amal soleh eta mah rada kahartos itu ngaitna teh gancang. Eta katilu watawasobilhaq watawasobisob. Kenapa menjadi bagian dari pengecualian orang yang rugi? Kulantaran jalma anu daek narima nasihat mah hirupna teh bakal leuwih jauh tina yuswana. Sekali ini Bapak Ibu, orang yang mau menerima nasihat itu akan memiliki usia lebih panjang dari usianya yang asli. Nasihatan abdi cek pamimpin teh pasti penasehat teh ye jang bapak mah ye jang ibu mah bakal gaduh lengkah langkung tebih, bakal gaduh yuswa langkung panjang. Nah, kersa ngadawukeun nasihat ti batur. Tanu bahaya mah ketika sudah menjadi pemimpin sulit dinasehati. Rupa sumpah naon deui mentok kulantaran tidak menerima asupan dari orang lain. Nah, maka hidup yang indah itu ketika nyaman dan terbiasa mendapatkan nasihat dari orang lain. Bahasa guru urang mana moal disebut berilmu jalmi lamun teu nampi nasihat di tilu generasi. Generasi sahandapna, generasi anu sapantar, jeung generasi saluhureun. Tentang kemerdekaan Bapak Ibu, dina Islam bukan berarti memaksakan kehendak. Konsepna al-kafirun ayat 6 lakum dinukum waliyadin. Kieu Bapak Ibu, upami Islam merdekakeun hiji negara Pak, sampai dibentuk kepemimpinan Islam. Tanya teh henteu direbut, tapi si pamimpinna ditawaran. Aduh asup Islam mah bade sok aja jadi pamimpin ini gitu Pak. Enggak kieu bunuh. Jadi Islam itu ketika menaklukkan satu daerah, raja nasional Islam saya jadi pamimpin ini anjeun. Henteu ekspansi kemudian membumi ratakan, tidak. Nah, pelajar kaum urang sadaya Bapak Ibu. Misal pimpinan jamaah di majalah itu 7 saja. Oh, 8. Hoyong menyebarkan ke daerah yang lain. Cuma konsepnya cina Rasulullah bukan berarti membumi haruskan daerah-daerah yang belum terjamah itu. Tapi sahab leaderna, saha pionirna eta sina taslim kana Quran Sunnah. Nu saja nuturkeun. Nah, itu teh konsep Islam Bapak Ibu. Ibu misalnya hayang ngajak hiji keluarga ke masjid, kumaha carana? Tawis saha sesepuhna. Maka nalika ajeuna kene insyaallah nu saja nuturkeun. Terakhir, dari terakhirnya yang terakhir bisa Surat Al-Kahfi ayat 28. Wa qulil haq min rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Tak ieu teh rasa dari kemerdekaan. Wa qulil haq min rabbikum. Jadi ciri merdeka hiji bangsa teh Bapak Ibu, merdeka berdakwah. Lamun di hiji negara dakwah di warga berarti merdeka itu teh. Itu. Ciri merdeka hiji bangsa teh berdakwah dengan bebas. Eta teh sudah dakwah Islam dan agama yang lain iya. Dapat ajeuna engke biasa berdebat, berdiskusi, saling menyampaikan argumen gitu. Nah, maka tinggal memilih anu nampi dakwah mah bade iman mangga, bade kufur mangga. Nah, iwatu iman tangkas di awal jeung ka akhir saketika gambar naon anu ku urang kedah dilaksanakeun dina ngeusi kemerdekaan ieu teh. Nu kahiji rapatkan barisan Bapak Ibu. Jangan mau diadu domba. Aya masalah sakedik icalkeun. Aya masalah ageung alitkeun. Nu sanes masalah ulah di permasalahkeun, mun lain masalah dimasalahkeun. Entong gitu. Nah, maka yang kecil hilangkan, yang besar perkecil, yang bukan masalah jangan dipermasalahkan. Anu kedua Bapak Ibu,
Naon anu ngahijikeun umat Islam teh, naon anu ngahijikeun umat Islam baheula nyaeta Al-Qur'an. Lamun hoyong ngancurkeun umat Islam jauh ke tina Qur'an. Lamun umat Islam hoyong ngahiji sing daleukeun kana Al-Qur'an. Anu terakhir, program-program jihad dina ngeusi kemerdekaan teh digambarkeun tadi dina surat Al-Balad ayat 11-20 tentang derma dan ikhlas saling menasihati. Maka pada akhirnya kita akan menjadi bangsa yang merdeka. Bapak Ibu, cekap pangintennya. Abdi cekap ripu, Bapak Ibu cekap tunduh. Sakit anu kapihatur sasieur sabeunyereun mudah-mudahan janten yang manfaat kalau urang sadayana. Atur nuhun kana pangangkirna kana paratosannana jazakumullah khairan, mudah-mudahan langkung barokah. Oke, siap untuk dina samudegan kerangan kalopatan. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jazakallahu khairan Pak Ustaz terus ngingikeun pausihan ka sadaya. Yakinlah tenan-tenan sadayana. Mudah-mudahan lebih mendikeun teh katewa dirasa mah. Tos ditewak laban teu kana manah teu ilmu. Mun teu ilmu ka abi. Urang mun tanpa harus dipaparkan diakan kanggo ngalaksanakeunana. Dan misalkan di ilmu nama tapi nah tercakap makan wae tinggal lindung aku. Allah mempunyai daya upaya kamu kauran teh. Kata urang yakin tuh eta pangalasanana. Bagaimana kos tahu sarapan aku genep menit. Terus di target cimpring dari tadi setengah sarapan beres. Alhamdulillah kita ada bonus teh Ustaz. Setengah jam 60 menit. Ya udah sakirin Allah beri kita ada manfaatna kanggo urang sadayana. Alhamdulillah kasuhun seperti akhir acara pilih Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan riungan sapotos teh dari bulan niat utami simpuling dan raya pun silaturahmi. Sallallahu kumaha saha anu iman ka Allah sallallahu alaihi wasallam sebelum teh pertemuan silaturahmi. Mudah-mudahan acara sapotos ieu soal tadi lah apresiasinya ya itu emang terus berjalan sesama saja emang itu bakal terus COVID gitu dan tentu aja kagetan ya asibul enak lah siap laksanakan deh lah cara Pak RW kita benar laksana jadi nuhun film kageng-kagengna kak mau sebatin di dina lah kak Bapak Ibu anu para terus inci kiri ngadorong inci ibu dina ngalaksanakan di acara mudah-mudahan sampai deui kasayang urusan Bapak kalau catatan amal soleh Allah Subhanahu wa taala. Rabbana la tuzigh qulubana apa kan menjadi sulit kan. Tiga cek untuk diberi konter dengan bagi hati. Kalau tidak ada sebenarnya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasa dari kanggo dengan panitia ayana urang wakamandi urang beberes deui tanggal malam terus dipasangkeun kada diberesan.